Bagja aca palai tuang. Bener dawala. Palai tuang sarang naon aka? Sangu goreng. Panas beuteung. Bubur, bubur. Rujit jiga utahoro. Udang. Alergi atuh. Bakar cumi ti Aceh prepan. Sio kolesterol dawala. Palae naon atuh? Geunang meureun wayah kieu aing ngadahar pais dawala. Dele itu palae pais aka? Iya. Pais suung ti babeh jujun. Lain dawala. Pais lauk mas. Lain. Pais jaer. Lain. Pais naon? Kena seger merenoyake ngadahar pais tai ucing. Coba. Yang sasar anak dewek keju. Yang pais tai ucing bapak. Yang sadar yang. Bah, yang pais tai ucing bapak. Yang dawala abdi pak. Jik neangan jang tai ucing jang. Ite kolot teh kumaha ite. Sok neangan pais ucing pais kusi lain jang. Tai ucing semar. He wayahna ah wayahna. Sugan jadi ubar. Tai ucing jadi ubar. Ngeus opat bulan si cepot teh damangna deuleu ujang. Ayana. Teuing dewek cereja. Geus berkah itu berkah dieu dewek ku ubar deul ucung. Neangan pi ubareun deul can pangih wae deul ucung. Anak dewek jang. Aya anak. Sabar jeng tawakal jang. Nying harepan sagala lupa perkara anu datang. Boh cagerna boh geringna sabenerna mah tete ujian keur urang. Di mana posisi jiwa urang naharek manteng mayeng kahyang mahalang atawa ngagibeg ku ayana ieu kajadian silain. Ari gering eta hakna manusia. Kabeh manusia bakal kakeunaan ku gering. Ngan kudu bisa sabar jeung tawakal deuleu ucuk. Sabab aya dosa anu teu bisa lebur ku salat. Aya dosa anu teu bisa lebur ku zakat. Aya dosa anu teu bisa lebur ku sedekah. Di antara na bisa leburna teh ngajalanan gering di lucu. Mudah-mudahan ieu gering si lain jadi wasilah. Jadi wasilah keur leburna dosa si lain jang. Mohon bapak. Cing sabar cu. Sumuhun bapak. Ampura abdi nyusakeun kana jadi kolot. Teu nanaon jang, teu nanaon. Kawajiban dewe salaku kolot salaku bapak anu kudu ngurusi lain. Boh cageurna boh geringna deuleu jang. Sumuhun bapak. Nyeri hulu. Cing sabar jang.
mata asa nolol, irung asa depek. Lain asa dages depek si lain maja. Yang hayang piknik tuh itu hayang piknik ke mana Jang? Hayang piknik ke Oyo Pak. Ngesasar anak dewek Jang. Dawala Pak tadi Jang. Sami-sami aka ampura rawala aing rawala salila ye bentik curuk balas nunuk tepetang baras miwarang dawan desawios aka ampura aing dawala bisi ponok umur dawala. Aka maulah waka maut, aka upami bapak tena naon. Ah nah, sedih goblok. Dawala, aka ampura dewek dawala. Desawios, aka lamun aing aya kahayaan rek digugu moal dawala. Palae naon, aka aing teh yang dahar dawala. Gusti, tak ninja. Teresa geur jiga nama kejeng hayang dahar. Bagja. Bagja aka palae tuang? Bener dawala. Palae tuang sareng naon aka? Sangu goreng. Panas beuteung. Bubur, bubur. Rujit jiga utahoro. Udang alergi atuh. Bakar cumi ti acep repan. Sio kolesterol dawala. Palae naon atuh? Geunam reun wayah ieu aing ngadahar pais dawala. Deuleu itu palae pais aka? Iya. Pais suung ti babeh jujun. Lain dawala. Pais lauk mas. Lain. Pais jaer. Lain. Pais naon? Nah, seger merenoyake ngadahar pais tai uci. Coba. Yang sasar anak dewek keju. Yang pais tai uci, bapak. Yang sadar Jang. Pak yang baik dari ucing Jang dawala abdi pak. Jik nangan Jang tai ucing Jang. Itu kolot teh kumaha itu. Sok nangan pais ucing pais kusi lain Jang. Tai ucing Semar. He wayahna ah wayahna. Sugan jadi ubar, tai ucing jadi ubar. Nak kumaha itu aki-aki teh? Yang baik tai ucing dawala. Jang, ayo Jang, ayo Jang. Gugu Jang. Bisi panungtungan aing dawala. Umat dawala. Cing loba surawungna. Make sereh, make bawang daun.
Uyah masya etik we dawala. Hayo jang nangantai ucing jang. Hayo ngebabu ke kakolot ainya. Aduh di mana nangantai ucing we ainya. Anu iya. Semar, semar, ya winangun semar kuncung danan. Semar, semar, ya Semar kuncung pakuningalan Siti bentar Kang Puputra Ya Kang Puputra suka seri lamun can pangih jeng jati diri tapi di mana geus pangih jeng jati diri bakal seri dina sanubari cumuhun pak sok gera pasrah tumari majan gera pasrahkeun karena segala hal perkara anu datang kahadiroh Allah subhanahu wa ta'ala Sabab hade goreng untung rugi cager gering tetep eta datang nanti Allah Allah kene kudu bisa anjeun tawakal dina sagala rupa kajadian anu tumiba kasilaing dileujang cumuhun ba apuntene abdi pa Syalila ieu abdi nganyusahkeun kana jadi kolot. Ngasekeun jadi beban kana jadi kolot tampura bapa. Taah, cenah naon jang datang ka kewajiban dewek geus lucu. Kewajiban dewek sagala rupa geus silaing teh anak dewek. Kitu deuleuh tanggung jawab belek sagala ku kolot. Jang Geus asa aing ieu paistai ucing. Ngaririweuh teuing digugu we da sin kaburu maot teu. Mangga ieu ah paistai ucing tos asa. Nuhun dawala. Kuleukeun eta. Nuhun dawala. Sami-sami aka. Jang silaing teh mana menang tai ucing. Aya ucing tetangga dipencet ku abdi. Nya. Mangga atuh amempeng keneh panas ka nyegera tuang. Dari panas mah meureunan molele kana cungut teh wala. Tiupan deula mehaneut. Kumaha? Sok jang, tiupan deula jang, tiupan. Tiup panjang Gusti nu agung urang buka heula atuh urang bae di hideun BTIS akang mete panas teuing sok kunaon jang kunaon jang mangga atuh atos haneut eta ayeuna mah geuning dibuka mah haneut Haneut dawala, haneut. Nuhun dawala, sami-sami mangga tuah geura tuang cing raos. Asa haneula kumaneh dawala. Asaan jang, asaan. Kurang uyah. Ulah kapalang bela jang.
Naon ieu teh aka teh? Bisi kurang uyah dawala. Gusti nu agung, hayo jang asaan, jang asaan. Aing. Sok sacuwel we sacuwel. Sok hitung-hitung we jang jamu-jamu. Tai ucing semar. Da aing dujeuna ge. Muda bina teuing. Sok sacuwel. Sok bari peureum. Bayangkeun ieu korma. Dibayang-bayang ge anggeunna da aing maisna. Sok paya saeutik ke sacuwel. Kunaon dawala pait jeung haseum deui aduh aing tuh sia nu cageur kitu komo aing nu gering goblok ari ieu kumaha urusanna ieu teh ucing hakan ku sia kabeh ampura dawala aing hayang heureuy. Atau aai kergering ting matong heureuy nya leung bina merek teh hancip ku aing dawala. Wir Pendra.